Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mana kah? Halaman 8-nya? Halaman 8. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya Fattah ya Alim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Satu acana nuhunkeun doa ti sadayana para kiai, para ajengan, para asatid sadayana mugi aya dina kalancaran, mugi aya dina ridho Allah, tur ngabuahkeun ilmu anu manfaat. Seueur kalepatanana nuhunkeun dikoreksi, nuhunkeun ditawakuf. Satu acan dimaknaan urang aos heula. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadin jala hadas sira'a an fikratil hilli al-wasati fikratu faslid dini anil hayati wa natija an dhalika tabi'iyan faslud dini anid dawlati fakanat hadhil fikratu hiya al-aqidata atanabi al-aqidatu allati qama 'alaiha al-mabda'u ar-ra'sumali wa kanat hiya qaidatuhu atanabi qaidatahu al-fikriyata allati buniya 'alaiha jami'u afkarihi wallati uyyina 'ala asasiha ittijahuhu al-fikri wa wijhatu nadarihi fil hayati wa 'ala asasiha 'alaja jami'al masyakil fil hayati fahiya al-qiyadatu al-fikriyatu allati yahmiluha al-gharbu wa yad'u al-alama ilaiha. Wa qad injala teman-teman tos nyata hadas sira'a dina ieu pertikaian an fikratil hilli tina ide penyelesaian al-wasati anu menengah. Naon fikratu faslid dini ide misahkeun agama anil hayati tina kahirupan. Wa natija jeung muncul andalika tina ayana fasluddin anil hayat tabi'iyan secara otomatis. Naon fasluddini misahkeun agama anid daulati tina negara. Fakanat mangka aya naon hadhil fikratu ieu ide gagasan hiya hadhil fikrah eta al aqidata jadi aqidah allati qoma anu ngadeg alaiha li saluhureun allati naon al mabda'u ar-sumali al mabda'u ideologi ar-sumali anu bangsa kapitalis. Wa kanat jeung aya naon si hadhil fikrah hiya hadhil fikrah eta qaidatahu jadi kaidahna si al mabda ar-sumali al fikriyata anu bangsa pemikiran allati bunia anu teman-teman allati bunia anu didirikeun diadegkeun alaiha luhureun allati naon jami'u abkarihi sakabeh pemikiran-pemikirana al-mabda'u ar-ra'sumali walati jeung perkara uyina anu tos dipastikeun ala asasiha dina saluhureunana kaidah al-fikriyah
naon ittijahuhu arahna si al mabda ar-ra'sumali al fikri anu bangsa pemikiran wa wijhatu nadharihi sareng sudut pandangnya si al mabda ar-ra'sumali fil hayati dina kahirupan. Nada benten sareng kitab-kitab pesantren pada umumnya. Ya. Margi ya lebih ke siasi. Wa ala asasiha jeung di saluhureun asasna si al qaidah al fikriyah alaja ya ngaberesan naon si al mabda ar-ra'sumali jami al masakili kana sakabeh persoalan fil hayati dina kahirupan fahiya maka arisi akidah eta al-qiyadatu jadi kepemimpinan al-fikriyatu anu bangsa pemikiran allati yahmilu anu ngembangkeun hak ka eta al-qiyadah al-fikriyah saha al-gharbu negara barat wayad'u jeung menyeru ngajak saha si al-gharbu al-alama ka dunia ilaiha kana al-qiyadah al-fikriyah. Jadi kamarita tos dicarioskeun bahwa demokrasi itu asal kemunculannya adalah atas kerisauan para cendekia, para ilmuwan di barat, di Eropa anu nyaksian fakta bahwa agama tos diperalat ku para raja, ku para kaisar. Diperalat ngagunakeun otoritas para pendeta. Jadi orang-orang Kristen tuh selalu dipalak uangnya ke para pendeta. Pendetanya di bawah tekanan daripada para penguasa. Nah akhirnya terjadi hadas syirok tuh ya dina pertikaian ini tuh. Sebahagian orang Kristen benci dengan agama dan menginginkan agama dihapus total. Tapi sebagian yang lain mengikuti arah pemikiran dari para filosofis sareng para cendekia yang menghendaki agama harus tetap ada, tapi supaya tidak disalahgunakan ku para penguasa, maka ranah agama dibatasi hanya urusan hubungan hamba dengan Tuhan. Hanya di ranah gereja saja. Di luar gereja jangan bawa agama. Maka akhirnya agama tetap dibolehkan ada, tapi fasluddin anil hayat, dipisahkan ulah ikut campur urusan kehidupan. Asal usulnya demokrasi teh gitu Pak. Terus otomatis karena dipisah tina urusan kehidupan, agama ge ulah dicampur adukeun jeung urusan negara. Tamimitina teh di Kristen Pak. Kadieu kana pindah ka Garut ka Ciamis. Ulah mamawa agama urusan dagang mah. Ulah mamawa agama urusan politik mah. Urusan negara mah ulah mamawa agama. Jadi eta disebat we ieu teh ide ieu teh Pak jadi akidah berdirina ideologi kapitalis. Jadi ada ideologi kapitalis. Jadi ideologi kapitalis itu Pak benten sareng komunis. Komunisme menolak agama sama sekali, tidak percaya Tuhan, ya, tidak percaya agama, tidak percaya akhirat. Ari kapitalisme percaya ya Tuhan, tapi tong mamawa aturan Tuhan. Mangga bade ngaku beragama Islam ge ngan ulah mamawa ajaran Islam. Itu Pak. Nah, akidahna ideologi kapitalis itu. Terus itu jadi kaidah berfikirna Pak. Jadi semua pemikiran ideologi kapitalis kayak hubungannya sareng demokrasi
orang nyetel gitu. Semua pemikiran ideologi kapitalis adalah jangan libatkan agama. Sudut pandang pemikiran juga jangan bawa agama. Sudut pandang dalam kehidupan juga jangan bawa agama. Terus ideologi kapitalis juga dalam menyelesaikan seluruh problematika kehidupan sama. Tong mawa agama. Nah, hadhil qiyadah fahiya al-qiyadah al-fikriyah allati yahmilu al-gharbu. Jadi ide macam ieu Pak anu diembangkeun ku negara-negara barat. Wa yad'ul alama ilaiha, bahkan negeri-negeri muslim oge diajak supaya memeluk ideologi kapitalis. Fasluddin anil hayat. Naon hubunganna sareng demokrasi kamari? Disebutkan asyadah li sya'bi, kedaulatan di tangan rakyat. Jadi karena agama teu dibawa dina kahirupan, sementara dina kahirupan tu butuh aturan, nah nu ngadamalna tu rakyat. Aturan Allah dipiceut. Gitu. Berikutnya, karena ideologi kapitalis melarang melibatkan agama dalam urusan negara, sementara negara kan butuh aturan. Maka negara-negara yang menganut demokrasi, lalu kemudian aturan bernegaranya pun juga pakai aturan buatan rakyat. Aturan Allah dibuang sama sekali. Kurang tinggal. Bismillahirrahmanirrahim. Hapunten anu kamari tengiringan mungkin ayeuna rada ngawitan teh maklumah sabiko kami biasanya. Walamma kanat hadhil aqidatu qad ab'adat ad-dina wal kanisata anil hayati wad daulah wa bittali an tashri'il andimati wal qawanini wa an tansibil hukami wa imdadihim bisultah kana la budda li sya'bi ayyakhtara nidhamahu binafsihi wa ayyada'a andimatahu wa qawaninahu wa ayyuqima al-hukama alladhina yuhakkimunahu bihadihil andimah wal qawanini walladhina yastamidduna sultatahum minal iradatil amati li jamahiri sya'bi. Walamma kanat jeung nalikana aya naon hadhil aqidatu ieu aqidah qad abadat eta teman-teman geus ngajauhkeun naon si hadil aqidah adina kana agama wal kanisata jeung ka gereja nya ayeuna mah sanes gereja di Paknya. Aqidah ieu teh tos ngajauhkeun Islam sareng masjid. Anil hayati tina kahirupan wa daulati sareng tina urusan negara. Wa bitali jeung saterasna antasriil andimati geus ngajauhkeun. Tina naon tina ngajauhkeun ayana nyariatkeun peraturan wal qawanini jeung undang-undang. Agama teh tos dijauhkeun tina perannya sebagai tasriul andimah wal qawanin. Terus deui tos ngajauhkeun ayana Islam antan sibil hukami tina raraga ngadegeun pemerintahan, milih para pemimpin tos teu ngangge agama. Wa imdadihim jeung ngabantuan al-hukam bisultati kalawan kakuasaan. Akibat dijauhkeun maka aya wujida ba tam la budda teu meunang teu li sya'bi pikeun rakyat ayyahtaro aimin ayyahtaro tina kedah milih saha si asabu nidhamahu kana aturana asabu binafsihi kalawan dirinya asabu. Jadi kusabab naon tadi agama anu sabenerna sumber peraturan, sumber undang-undang Islamnya tong ningali gereja, tong ningali Kristen. Da umat Islam mah mah tibangkat teh paan doang. Terus kulantaran Islam tos dijauhkeun tina pelan serta milih pemimpin teh tujuanna kangge naon, ngadegeun negara teh tujuanna kangge naon. Islamna tos dibuang da katepaan ku Kristen. Akhirna teu meunang henteu rakyat teh kedah ngadamel peraturan nyalira.
ayah taro nidhamahu binafsihi, milih gitu ngadamel. Terus wa ayyadoa, rakyat teh kedah nyimpen andi matahu kana sistem aturan wa qawaninahu sareng undang-undangna asabu rakyat, wa yukima jeung kedah ngadegeun saha si asabu rakyat, kudu milih al hukama kaya ka para pamimpin, dimulai presiden nepikeun ka RT RW nya pilpres kamari teh. Alladzina nyatana jalma-jalma yuhakimuna anu bakal ngahukuman saha si alladzina hu ka asabu ka rakyat bihandihil andimati kalawan aturan-aturan ieu wal qawanini sareng ku undang-undang ieu. Waladina jeung nyatana jalmi-jalmi yastamiduna anu nyandak sasi alladina sultatahum kana otoritas kekuasaan alladina minal irodati tina ayana irodat al-amati anu umum li jamahiri sa'bi ti apikeun kaumumanana rakyat. Jadi singkatna kitu kumargi agama tos di tebihkeun, masjid tos ditebihkeun tina urusan kahirupan jeung bernegara akhir. Padahal dina kahirupan teh butuh aturan, bernegara butuh aturan, nya tungtung nama rakyat ngadalamel aturan, ngadalamel hukum, termasuk milih pemimpin anu mana para pamimpin teh gaduh tugas kangge ngajalankeun kahoyongna rakyat, undang-undang nu dipikahoyong ku rakyat, termasuk dilebetna ngameunangkeun riba, ngameunangkeun pinjol nya segala rupa. Gitu. Jalmi-jalmi para pamimpin anu nyanda kakuasaana tina suara mayoritas rakyat gitu. Jadi bahasa singkatna demokrasi itu para wargi sadayana tos memposisikan rakyat anu tadina didolimi ku para raja, ku para penguasa melalui para pendeta. Di demokrasi mah dibalik, para penguasa teh di posisina jadi petugas keinginan rakyat. Rakyat anu janten raja ayeuna mah itu. Hukum oge hukum damelan rakyat, undang-undang sakumaha nu dipikahoyong ku rakyat, engke para penguasa kantun ngajalankeunana. Padahal upami orang ninggal banyak abdi gaduh kitab alit ya Pak. Al-Imamatul Udma inda ahli sunnati wal jamaah ta'lib Syekh Abdullah bin Umar bin Sulaiman Ad-Dumaiji. Maqasidul hukmi wal imamah itu ternyata dua. Tujuan milih pemimpin, tujuan ngadegeun negara itu adalah dua. Hiji iqamatuddin, nanjirkeun Islam. Ari dina demokrasi mah sanes nanjirkeun din, tapi iqamatu iradati sya'bi itu. Keur negakeun naon anu jadi kahoyongna rakyat. Rakyat nu kafir, rakyat nu jahat, nu fasik, nu zalim gitu. Nu kadua tujuan ayana negara teh milih pemimpin adalah wasiyasatu dunia bihi, supaya ngurus perpolitikan. Politik itu pari ayah suunil umat, ngurus umat jeung ngurus negara tuh bihi ngangge Islam. Ari di demokrasi mah itu ngurus politik ngangge hawa nafsu gitu. Makanya di awal disebutkan demokrasi sareng Islam itu la alaqata lahu min qaribin wala min ba'idin. Tak aya hubungan sama sekali antara demokrasi sareng Islam. Ngan ayat tadlil, ayat takdib gitunya anu senantiasa dihembuskeun termasuk ke dunia pesantren, bahwa demokrasi itu asalna ti Islam cenah. Islam itu agama nu paling demokratis gitu bahasa. Eta teh sering abdi mandakan gitu, nu mawi dibedah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min huna jeung tina ieu in basako jadi muncul naon an-nidhamu sistem demokrati anu bangsa demokrasi. Fakanat mangka aya naon fikratu faslid dini, ide misahkeun agama, anil hayati tina kahirupan, hiya fikrah eta aqidatahu jadi akidahna an-nidham ad-demokrati.
alati in basaqo anu muncul sahasi anidom ad-demokrasi anhatina lati wa qaidatahu jeung jadi kaidahna si anidom ad-demokrasi al-fikriyata anu bangsa pemikiran alati bunia anu tos diadegeun alaiha luhureun alati naon jamiul abkari sakabeh pemikiran ad-demokratiati anu bangsa demokrasi. Kusabab gitu maka muncullah sistem demokrasi. Intinya apa? Pisahkeun agama tina kahirupan. Eta teh jadi akidahna, Pak. Eta teh jadi standar berfikirna, Pak. Keseluruhan pemikiran demokrasi adalah fasluddin anil hayat. Pertarosanan atau pantas, Pak. Matak di Indonesia kumargi sistem anu dianutna demokrasi, maka sanajan pasantren aya di unggal gang teu tiasa diterapkeun. Oleh karena itu maka abdi selalu ngemutkeun ka para pengasuh pesantren bahwa mencetak anak-anak mampu baca kitab, hafal Al-Qur'an, menghafal hadis itu adalah wasilah. Goyahnya apa? Iqamatuddin, tegakkeun agama. Da upami hanya sekedar teori sementara dipisahkeun dina kahirupan, urang moal biasa salamet, Pak. Biasa salamet teh urang ku ayana ngamalkeun agama. Bahkan hakikat ilmu anu teu manfaat teh Pak kitu. Sanes berarti teu gaduh santri. Tapi nalika ilmu agama, kitab-kitab anu aya di pesantren melulu hanya disampaikan secara teoritis. Tidak ditekankan kepada anak santri bahwa sesungguhnya ini harus diterapkan oleh individu, oleh masyarakat dan oleh negara, maka disitulah hakikat ilmu tidak manfaat gitu. Terus berikutnya disebut Islam rahmatan lil alamin itu kapan, Pak? Ketika diterapkan. Nalika Islam fasluddin anil hayat dipisahkeun dina kahirupan, maka Islam itu teka tingali sebagai agama yang syamilun kamilun, sebagai agama yang rahmat, enggak bisa kelihatan. Rahmatan lil alamin itu kan masih apa? Masih Allah. Selain Allah itu adalah alam. Jin, terus manusia, muslim, kafir, tumbuh-tumbuhan, hewan, sadayana itu alam. Nalika Islam diterapkan sadayana kabagian rahmat. Tapi nalika hanya teori hungkul dipisahkeun dina kahirupan, sadaya kabagian laknat. Gitu. Nauzubillah min dzalik ya Allah ya Rabb. Terus abdi mas kieu deui, Pak. Memang kedah yakin-yakinan tong setengah-setengah. Demi Allah Indonesia ge moal bisa salamet. Upami tengah ganti sistem. Nu ayeuna sistem demokrasi hanya mengakui merek Islam tapi menolak syariat Islam. Demi Allah moal katulungan di Indonesia. Kenyalametkeunna cuma satu. Buang di demokrasi, urang bedah demokrasi, dia nepikeun ka jet ternyata bangke hungkul di sini, Pak. Buang najis muballaghah, itunya haram jadah, terus gan setan, terus gantilah dengan Islam. Takbir. Allah. Karena ini mengadenge takbir geus sieun. Iya, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa demokratiyatu jeung ari demokrasi takumu eta ngadeg saha demokrati ala asasi fikratai as-siyadati li sya'bi wa sya'bi masdari sultah. Di atas dasar dua pemikiran didapatkan fikratai siyadati, pemikiran bahwa kedaulatan huwa lisya'bi, itu bagi rakyat. Terus nu kadua fikratai sya'bi masdarus sultat huwa masdarus sultah. Kedaulatan di tangan rakyat. Halal, lek haram, mau baik, mau buruk, gak ada hubungan dengan Allah dan Rasul. Gak ada hubungan, gak ada urusan dengan Quran dan Sunnah, tapi dengan rakyat. Coba Pak, badai tekapir kumaha ya ideologi demokrasi itu.
mentuhankan rakyat, mentuhankan manusia. Nu kadua wasyabu masdaru sultah, wasyabu jeung ari rakyat masdaru sultati eta jadi sumber kekuasaan. Kumaha penjelasanna mangga urang tinggal. Wahuma jeung ari si asyadatul sya'bi wa sya'bu masdaru sultah al fikratani eta dua gagasan. Allatani jaa dua perkara anu datang bihima kalawan si allatani saha al falasifatu para filosofis Kristen wal mufakkiruna jeung para cendekia Kristen fi Aruba di Eropa. Asna'a saraihim di tengah-tengah pertikaiannya si al-falasifa wal mufakkirun ma'al abatiroti bersama dengan para diktator wal muluki jeung para raja lil qada'i kangge keputusan ala fikratil haqqi kana gagasan kebenaran al-ilahi anu bangsa ketuhanan alati kanat anu aya naon si fikratil haq al ilahi saidatan eta berjalan fi Aruba di Eropa andaka nalika sewaktu harita walati jeung perkara bimujibiha kalawan perkara anu ngawajibkeun fikratil haqqil ilahi kanat maka aya naon al-muluku saha al-muluku para raja ya tabiruna eta nganggap saha al-muluk analahum kana satemena eta tetep pikeun al-muluk hakon eta aya hak isim inna mu'ahor ilahian anu bangsa ketuhanan ala sya'bi pikeun rakyat wa annahum ayat tabiruna annahum satamana si al-muluk wahdahum saukur al-muluk alladzina eta jalma-jalma yamlikuna anu ngapi milik saladina tasri'a kana hak ngadamel undang-undang syariat ngadamel syariat wa yamlikuna jeung ngapi milik sahasi al-muluk al-hukma kana pemerintahan wal qada jeung kana hukum wa annahum ayatabiruna annahum satamana al-muluk hum nyatana al-muluk ad-daulatu eta negara wa anna sya'ba jeung satamana rakyat rakyatun eta rakyat lahum pikeun al-muluk wa annahu jeung satamana kalakuan la haqqa eta teu aya hak eta tetep lahu pikeun asy'abu fit tasri'i dina ngadamel undang-undang wala fi sultati jeung henteu dina kekuasaan wala fil qada'i jeung henteu dina keputusan hukum wala fi ayyi syai'in jeung henteu dina sagala rupa naon wae fahuwa mangka ari si asabu abdi teh biasana ge bahasa Indonesia bima qamil abdi eta kalawan maqamna budak la ra'ya tegasna henteu aya pendapat eta tetap lahu pikeun al abdu wala iradata jeung teu aya iradah eta tetap lahu pikeun asyabu wa inna ma alaihi pastina eta tetap kersi asyabu at-taatu ari taat wa tanfidu jeung tunduk. Jadi kieu pertikaian anu terjadi antara kaum cendekia para pemikir versusnya ngalawan para diktator para raja baheula teh kieu. Jadi si para raja itu punya ide mutlak bahwa hidup ya harus berdasarkan fikratil haqqil ilahi ya, ide kebenaran yang bersumber dari Tuhan. Kristen ya. Itu berjalan tuh di Eropa pada waktu itu. Satu, terus berikutnya hal anu terjadi adalah bahwa para raja memiliki apa ya? Ya tabiruna menganggap, menyangka kepedean lah ya. Annalahum haqqan ilahian ala sya'bi. Undang-undang Tuhan itu ada di mereka untuk diterapkan kepada rakyat.
Satu. Yang kedua, para raja memiliki iktibar, perasaan bahwa hanya mereka lah yang yamlikuna tasri, berhak untuk membuat undang-undang, di atas namakan undang-undang Tuhan. 3. Wa yamlikuna al-hukma wal qada'a, mereka tuh punya rasa memiliki otoritas kekuasaan jeung memutuskan hukum. Bahkan nuka opat, para raja, para diktator juga merasa bahwa negara itu adalah mereka. Bagaimana memandang rakyat? Nah ini nih asal usul pipa saya, teman. Rakyat hanya rakyat bagi mereka. Rakyat tidak punya hak apapun intervensi dalam undang-undang. Rakyat tidak punya kekuasaan sama sekali. Bahkan ikut campur dalam keputusan hukum rakyat nggak punya. Wala fi ayyi syai'in, dalam urusan apapun rakyat matos tegaduh nanaon. Fahuwa bimaqamil abdi la ra'ya lahu wa la iradah. Itu membudak wae rakyat mah. Tidak dipandang, tidak punya pendapat, tidak punya kehendak. Wa inna ma alaihi at-ta'at wa tanfid. Pokoknya mah rakyat mah taat wae ka penguasa, jeung kudu tunduk wae gitu. Asal usulnya gitu, Pak. Maka akhirnya fajaat, maka datang naon hatanil fikrotani, dua pemikiran itu, li ilgoi fikratil haqi, untuk li ilgoi fikratil haqi kangge micen, ilgo teh nganggurkeun ide kebenaran al ilahi anu bangsa ketuhanan, ilgo antaman kalawan dipicen anu sampurna. Wa ja'li tasri'i, jeung ngajadikeun hak ngadamel undang-undang, wasultati jeung kekuasaan, lisabi pikeun rakyat. Dibalik, Pak. Datanglah demokrasi, saat nah dibalikkan. Hari ini raja tidak punya pendapat, tidak punya kekuasaan. Dibalik, yang punya pendapat, punya otoritas kekuasaan termasuk membuat hukum, sepenuhnya diserahkan kepada rakyat. Dalika ari anu sapertos kitu, annasaba eta satemana si rakyat, huwa si rakyat as-sayyidu eta raja ayeuna mah. Wa annahu jangsa temenna si asabu, laisa eta henteu aya si asabu abdan lil muluki. Abdan eta jadi budak lil muluki kangge para raja. Dibalikkan ayeuna mah. Fa huwa mangkari asabu sayyidun nafsihi, eta jadi raja keur dirina asabu. Wala siyadata jeung teu aya kepemimpinan eta tetep li ahadin pikeun saha wae alaihi saluhureun asabu. Maka fayajibu, maka wajib ayakuna naon kudu aya si asabu malikan eta anu ngapimilik li iradatihi kana kehendakna asabu. Dibalik ayeuna mah wajib jeung wajib naon ayakuna kudu aya si asabu musayyiron eta anu ngajalankeun li iradatihi kana kehendakna asabu. Wa illa jeung lamun henteu yajibu ayakuna malikan li iradatihi jeung wajibu ayakuna musayyiron li iradatihi, lakana maka pasti aya saha si asabu abdan eta budak. Li anal ubudiyata, karena satemena perbudakan, tak ni negaskeun naon si al ubudiyah ayu sayyara, sanes ayu sayyara karena dijalankeun si al abdu bi iradati ghairihi, kalawan kehendakna selain sabu. Fa idza lam yusayyir, maka nalika henteu bisa ngajalankeun sa si asabu iradatahu kana iradatna asabu binafsihi kalawan dirina asabu, yadillu maka aya saha si asabu abdan eta budak gitu. Maka falitahriri sa'bi, maka keur ngamerdekakeun rakyat minal ubudiyati tina perbudakan, la budda maka henteu meunang henteu ayakuna ayamin ayakuna tina kudu aya lahu keur si asabu wahdahu wungkul ngan keur si asabu naon hak
haqqut tasyiri iradatihi hak kangge ngajalankeun iradatna as-sa'bu fayakuna mangka aya lahu eta pikeun as-sa'bu naon haqqut tasri'i syar'i hak nyariatkeun undang-undang alladzi yuridu anu mikarep saha si as-sa'bu ka alladzi wa ilgoi ay haqqu ilgoi wa ibtali syar'i kangge miceun ngabatalkeun syariat alladzi la yuridu anu teu miharep saha si as-sa'bu ka eta alladzi maka fahuwa arisi as-sa'bu sahibu siadati eta anu ngabogaan kedaulatan al-mutlaqati anu mutlak wa huwa jeung arisi as-sa'bu alladzi eta jalmi lahu anu tetep pikeun eta si alladzi haqqut tanfidi tasri'i ari hak ngajalankeun syariat alladzi yusyarri'u anu nyariatkeun saha si as-sa'bu ka alladzi fayahtaro mangka milih saha si as-sa'bu al-hakima kana pemimpin alladzi yuridu anu mikarep saha si as-sa'bu ka eta alladzi wal qadiya jeung milih qadi alladzi yuridu anu mikarep saha si as-sa'bu ka al-aldi litatbiqi tasri'i keur nerapkeun syariat alladzi yuridu anu mikarep saha si as-sa'bu ka alladzi fahuwa maka ari si as-sa'bu dina posisi ieu masdarus sultati eta jadi sumber kakakuasaan kulliha nyatana sakabehna as-sultat wal hukamu jeung ari si para penguasa yastamiduna eta nyandak saha si al-hukam sultatahum kana kakuasaan si al-hukam minhu ti as-sa'bu. Tuh jadi ieu para din sadayana ari tadi mah si para raja teh mengatasnamakeun agama, mengatasnamakeun Tuhan, sakabehna atas nama Tuhan, atas nama agama, terus dipereslah para jamaah itu dengan berbagai pungutan dan upeti, tapi ngagunakeun para pendeta. Jadi budak si rakyat teh, jamaah teh tegaduh hak nanaon. Datanglah dua pemikiran ieu, apa? Ilgo'i fikratil haqqil ilahi ilgo'an taman, buang aturan Tuhan itu, buang sehabis-habisnya. Berikutnya apa? Ja'ali tasri wasultah li sa'bi, jadikan undang-undang itu biar rakyat yang ngatur, kekuasaan juga rakyat yang menentukan. Gitu. Hari ini harus dirubah. Rakyatlah yang jadi raja, bukan budak untuk para penguasa. Rakyat itu adalah raja untuk dirinya. Tidak ada yang bisa mengalahkan rakyat, ya. Maka wajib rakyat itu memiliki irodatnya, wajib menjalankan irodatnya sebebas mungkin. Kalau nggak begitu, berarti rakyat tetap jadi budak, gitu. Karena disebut perbudakan, versinya adalah ketika seseorang dipaksa hidup dengan irodah orang lain. Itu termasuk dalam hal ini perbudakan namanya kalau rakyat dipaksa hidup kudu tunduk karena aturan raja, walaupun mengatasnamakan apa? Agama, gitu. Gitu. Maka untuk memerdekakan si rakyat dari perbudakan itu, untuk memerdekakan itu, maka harus dirubah polanya. Apa itu? Prinsip bahwa rakyatlah satu-satunya yang punya hak untuk menjalankan irodahnya. Maka nangke kadituna aya HAM segala rupa, aya kebebasan, aya muncul jilnya, jaringan iblis lokal dan segala macam. Ongko Islam tapi liberal kan ternyambung. Islam itu maka maknanya al-qabul wal inqiyad. Liberal itu bebas. Kumaha Islam liberal? Maka abdi menyebutnya iblis lokal, teman-teman.
Yang dulu ketuanya kita semua tahu siapa? Ulil Absor Abdallah. Mohon maaf, silahkan buka di Instagram. Ulil Absor Abdallah sudah bisa mengisi acara halaqah peradaban di pesantren Miftahul Huda Manunjaya. Demi Allah, ayat datana. Baru-baru ini. Bahkan beliau keluarga Manunjaya tuh. Bayangkan dedengkot jil sudah masuk, diberikan karpet merah, panggung di depan para alumni, di depan para santri Ma'had Ali untuk mendengarkan ceramahnya Ulil Absor Abdallah. Alhamdulillah min dzalik ya Allah ya. Abdi peminyarios ngage fakta, Pak. Tebih-tebih di Cikampek dia percuma itu ngage fitnah. Wallahi dedengkot jil sudah dapat kesempatan untuk bicara di pesantren yang sangat-sangat saya hormati banget. Pesantren sepuh. Allah karim ya Allah. 5 faktanya banyak. Jadi satrasna tuh kita tah. Jadilah akhirnya rakyat itu punya hak untuk apa? Hak membuat undang-undang yang dia mau. Punya hak lagi apa? Untuk membatalkan undang-undang yang dia tidak suka. Oh, maka akhirnya si rakyat itu jadi sahibus siyadatil mutlaqah, memiliki kedaulatan mutlak tanpa batas. Coba Pak. Akhirnya nu halal diharamkeun, nu haram dihalalkeun. Memang judulnya di dia Pak, demokrasi itu nidam kufur yahrumu akhduha, haram mengambilnya, au tatbiquha atau menerapkannya, au da'watu ilaiha. Ini ranah perbuatan semua. Bagaimana kalau sudah ke i'tiqad, menganggap demokrasi perkara yang baik, sama baiknya dengan Islam. Apalagi kalau sudah lewat, demokrasi lebih bagus, lebih sesuai, lebih kompatibel dibandingkan dengan Islam. Itu ranahnya sudah akidah. Setahu saya, kalau sudah bil i'tiqad, itu ranahnya bukan haram lagi, Pak. Termasuk min mubtilatis syahadah. Dan hari ini sudah fakta, Pak, demokrasi di mana-mana nyaris sudah dianggap seperti agama baru. Yang dianggap lebih relevan, lebih bagus, lebih sesuai, lebih cocok dengan tempat dimanapun dan zaman kekinian dibandingkan dengan Islam. Pasti zaman itu sesuai, itu cocok. Na'udzubillah min dzalik ya Allah ya Rabb. Nah terus bismillahirrahmanirrahim. Wa binajahis sawrati diddal abatirati wal muluki wa suquti fikratil haqqil ilahi wudi'at fikrata as-siyadati lisya'bi wa sya'bi masdari sultah mawdu'at tatbiki wa tanfidi wa kanata al-asasa alladhi qama alaihi an-nidham ad-demokrati wa sara as-sya'bu huwa al-musyarri'a bi'tibarihi sahibas siyadati wa sara huwa al-munaffida bi'tibarihi masdarus sultati. Satrasna as-saurat. As-saurat itu apa ya? Kedap. As-saurat. As-saurah. Oh ya. As-saurah itu pemberontakan. Iya. Wa binajahis saurati, dan dengan keberhasilan pemberontakan tadi pemikiran banyak, maksudnya di kalangan cendekia diddal abatirati, di depan para diktator wal muluki dan para raja, berhasil kan? Wasukuti fikratil haqqi, dan gugurnya ide kebenaran al-ilahi yang bangsa Tuhan, wudiat, maka diletakkanlah apa? Fikrata siyadatul sya'bi, dua pemikiran, yaitu as-siyadatul sya'bi, kedaulatan di tangan rakyat, wa sya'bi,
masdarus sultah. Huwa bermula si as-sa'bu itu masdarus sultati, sumber kekuasaan. Diletakkan wudiat maudhu'at tatbiki di dalam posisi penerapan wa tanfidi dan diberlangsungkan. Wa kanata dan wa kanata jeung aya naon si fikratas siyadati lisya'bi wa sya'bi masdarus sultah al asasa eta jadi asas alladzi qoma anu ngadeg alaihi saluhureun alladzi naon an-nizam ad-demokrati sistem demokrasi wasara jeung aya saha asyabu rakyat huwa tegasna rakyat al-musyarri'a eta anu ngadamel undang-undang bi'tibarihi kalawan menganggapnya si asyabu sahibas siyadati kana anu ngapimilik kedaulatan wasara jeung jadi saha si asyabu huwa nyatana asyabu al-munafida eta anu ngajalankeun hukum bi'tibarihi kalawan memperhitungkannya si asabi masdarus sultati karena sumber kekuasaan. Jadi berhasil tuh pemberontakan anu dilakukan ku kaum cendekia tadi ya, tentang apa? Agama dibuang. Sementara hidup kan butuh aturan. Ya ini akhirnya asyadah lisyabi, kedaulatan di tangan rakyat. Wasya'bu masdarus sultah, rakyat adalah sumber kekuasaan. Maksudnya apa? Sahanu mimpin terserah rakyat. Padahal Pak, upami ningal kitab fikih ya, salah sawiasna ya kitab Asnal Matalib karangan Imam Zakaria Al-Ansari di nasarah kitab Raudatul Talib itu nyebatkan anu milih pemimpin tuh Pak itu ahlul hilli wal aqdi. Ahlul hilli wal aqdi itu di sarahna para ulama anu terkemuka di negara itu dari sisi keilmuan dan ketakwaannya. Jadi anu milih saha kepala negara terus gubernur jeung sajabana kahandap itu henteu ngalibatkeun jelema bodoh. Ya, omong gelo. Ya, teu ngalibatkeun jelema kafir. Khusus itu ulama-ulama terpercaya, ahlul hilli wal aqdi. Ya. Insyaallah. Nah, akhirnya tuh Pak. Jadi Demoskratos kedaulatan di tangan rakyat, Masya Allah. Padahal Al-Quran nyebatkan inil hukmu illa lillah. Akhirnya dua ide pemikiran itu jadi asas tegaknya sistem demokrasi. Nah, dalam sistem demokrasi, rakyatlah yang membuat hukum karena dia pemilik kedaulatan. Dalam sistem demokrasi, rakyatlah yang menentukan siapa yang memimpin. Gitu. Karena dianggap sebagai sumber kekuasaan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wa demokratiyatu jeung ari demokrasi, hiya demokratiyah hukmul aksariyati eta hukum mayoritas. Bener jeung salah teh kumaha loba. Sunat. Insyaallah. Fa'adha'ul hayati at-tasriyati yuhtaruna bi aksariyati aswatil muqtari'ina minasya'bi. Wasinnul andimati wal qawanini wa man hussiqati lil hukumati wa naz'uha minhum fil majalisi an-niyabiyati tuttakhadu bil aksariyati wa jami'ul qararati allati tasduru fil majalis an-niyabiyati wa fi majlisil wuzara'i wa fi jami'il majalisi wal muassasati wal hay'ati tuttakhadu bil aksariyati.
wantikhabul hukami minasya'bi mubasharatan au biwasitatin awabi yakunu bi aksariyati aswatil muqtariin min afradi sya'bi. Wa demokratiyatu jeung ari demokrasi ya demokrasi hukmul aksariyati eta hukum mayoritas. Fa'dha'ul hayati maka ari anggota-anggota perwakilan atas syariati anu bangsa undang-undang DPR pangitan yuhtaruna eta dipilih saha a'dha bi aksariyati aswatil muqtariina kalayan mayoritas suara-suara para pemilih minasya'bi ti rakyat wasinul andimati wal qawanini jeung ari ngadamal undang-undang jeung sistem wa man husikoti jeung masihan kepercayaan lil hukumati ka pemerintahan wa nazuha jeung mencabut nasihat-sikoh minhum ti al hukumat fil majalisi di majelis-majelis aniyabiyati yang anu bangsa perwakilan tutakhodu eta dicandak naon si tadi manhusikoh wa nazuha bil aksariyati kalawan suara mayoritas wa jami'ul qararati jeung sakabeh ketetapan perundang-undangan maksudna allati tasduru anu kaluar sahasi allati fil majalisi anniyabiyati di majelis perwakilan wa fi majlisil wuzara'i jeung di majelis para menteri wa fi jami'il majalisi jeung di sakabehna majelis wal muassasati sareng lembaga yayasan wal hayati sareng parlemen tutakhodu eta dicandak naon si tadi kororot ya bil aksariyati kalawan suara mayoritas wantikhabul hukami jeung ari milih para pemimpin minasya'bi ti rakyat mubasharatan anu secara langsung au biwasitatin atau au biwasitatin nawabihi atawa kalawan perantara perwakilan asy'ab yakunu eta aya naon si intikhab eta bi aksariyati aswatil muqtariina kalawan suara mayoritas para pemilih min afrodi sya'bi. Nah, demokrasi itu standar apa? Mayoritas. Ya. Anggota parlemen dipilih mayoritas. Pokoknya asal loba nu milihna jadi. Rek soleh rek henteu gitu. Nah, iya Pak, di Cikampek korupsi artis. Di Cikampek aya kiai nyalon ke DPR. Di dapil 5. Ngandalkeun jamaah pangaosana seueur. Kan di sababaraha kecamatan anjeunna nyepul. Pede lah bakal kenging. Nah, aya calon anu sami ti partai anu benten sadesa jalmi apa? Jalmi bodoh ngan pengusaha ieu showroom mobil di mana-mana. Bodoh bisa Mbak. Tidak pilih mah itu. Target ngengingkeun suara 8.000. Angge lolos di Karawang itu. Apa yang terjadi, Pak? Kiai mengkenging 300. Itu 6.000 Lampung. Nah, jadi artinya non Pak, di demokrasi apapun kan ulama jeung nu bodoh itu bisa eleh ulama. Kenapa? Karena patokannya saha nu milih. Padahal pamidina Islam teu sami antawis la yastawi ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Bodoh sareng nu pinter benten. Tapi di demokrasi mah Pak sami. Suara seorang ulama dengan seorang pelacur itu sama. Ya. Ieu nyalonkeun bupati duaan ya. Nu milih aya 10. 5 ulama, 5 pelacur. Nu pelacur milih si A, anu tadi nu 5an ulama milih si B. Hasilnya mana? Draw. Artinya apa? Ulama sareng pelacur sama. Itulah demokrasi. Jadi haram jadahna teh pelebadinya Pak. Najis mugoladona tuh. Sistem kupurna teh bener-bener nampak. Jadi kurang bedah ayeuna. Antawis jalmi kafir sareng jalmi muslim di demokrasi sama.
Padahal mukmin itu khairul bariyah, kafir itu syarrul bariyah. Tapi di demokrasi, itu 5 kafir milih si A, 5 muslim milih si B, hasilnya sama, draw. Kan itu beres sih demokrasi itu ya Pak. Masya Allah. Baik, terus di dia disebatkan deui ngadamel undang-undang segala macamnya, walaupun kayak dibantah Pak. Sabenerna mah di demokrasi itu Pak, sistem anu diberlakukan di Amerika nyalir lagi adalah takdzib, tadlil, dusta. Nah di Indonesia ge buktina sabenerna mah Pak dusta. Maksudnya Pak, siapa sih rakyat yang pengen listrik mahal? Siapa sih yang pengen IKN? Siapa sih yang pengen duit haji dipakai ke kereta cepat? Itu aya kan, nah, engke dibahas di payun. Atau lebih bejat deui kalau sagege tos katingali bejatna orang. Engke lebih parah deui, orang tingali. Maksudnya supaya arin sakurangnya. Ini aya pengagum demokrasi. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Walihada kanat al-aksariyatu hiya as-simata al-barizata fin nidhami ad-demokrati. Wa kana ra'yul aksariyati huwa al-mi'yara al-haqiqi al-mu'abbara an ra'yi sya'bi hasba wijhati nadharin nidham ad-demokrati. Walihada ku sabab ieu kanat mangka aya naon al-aksariyatu suara mayoritas hiya si al-aksariyah asimata eta jadi tanda al-barizata anu dominan ya anu nampak fin nidhami ad-demokrasi dina sistem nu bangsa demokrasi. Wa kana jeung aya naon ra'yul aksariyati pendapat mayoritas hiya ra'yul aksariyah al-mi'yara eta jadi standar al-haqiqi anu bener gitu nya al-mu'abbar anu diungkapkeun an ra'yi sya'bi tina pendapat rakyat hasba wijhati nadharin nidhami berdasarkan sudut pandang sistem demokrati anu bangsa demokrasi. Ku sabab gitu maka para jamaah rahimakumullah di demokrasi itu mayoritas menjadi standar kebenaran, standar sesuatu yang sakral. Padahal di Islam apa Pak? Benar salah tergantung apa kata Allah dan Rasul. Jadi lamun saur Allah Rasul benar, ya benar walaupun seluruh penduduk bumi mengatakan salah. Atau sebaliknya, apa yang disebut salah, batil, buruk adalah apa yang diputuskan oleh Allah dan Rasul salah, batil, buruk. Walaupun seluruh penduduk bumi mengatakan itu baik, nggak ada nilai sama sekali. Tapi di dalam demokrasi justru sebaliknya, Allah dan Rasul tuh tidak dianggap sama sekali. Bagaimana mayoritas? Padahal di Al-Quran disebutkan kalau engkau ikuti mayoritas, mereka akan menyesatkan engkau dari jalan kebenaran. Kan itu yang terjadi. Ya perbandingannya kieu lah. Di mana-mana tempat antara ulama sareng nu bodoh seueur mana? Pasti eta mah. Nah, terus kebenaran di mayoritas atau bodoh berarti rusak mata pala badinya. Bismillahirrahmanirrahim. Hada bayanun mujizun lid demokratiyati wa ma'naha wa masdariha wa kayfiyati nusu'iha wal aqidati allati in basaqat anha wal usus allati buniyat 'alaiha wal umuri allati aujabat tawaffuraha litamkini sya'bi min tanfidiha. Hada ari ieu bayanun eta penjelasan mujizun anu ringkas li demokratiyati kana penjelasan demokrasi wa makna jeung maknana demokrasi wa masdariha jeung sumberna demokrasi wa kaifiyati nusuiha jeung cara munculna demokrasi wal akidati jeung akidah allati in basaqat anu muncul eta demokrasi anha tina akidah tina allati wal ususi jeung dasar-dasar allati buniyat anu didirikeun naon si
demokrasi alaiha di atas usus atau napi alati wal umuri jeung perkara-perkara alati aujabat anu ngawajibkeun naon si alati tawafuruha kana kudu nyumponana demokrasi litamkini sya'bi supaya memungkinkeun rakyat mintan fidiha keur ngalaksanakeunana demokrasi. Taya penjelasan singkat seputar demokrasi, maknanya demokrasi, sumbernya, sejarah kemunculannya, akidah tegaknya demokrasi, dasar-dasar pondasi itu berdiri, serta hal-hal yang mewajibkan demokrasi untuk menunaikan segala hal yang memungkinkan rakyat untuk bisa menjalankannya. Ini penjelasan singkat. Bismillahirrahmanirrahim. Maka kesimpulanna wa min hadzal bayani al-mujiz yatabayyanu ma yali. Wa min hadzal bayani jeung tina penjelasan ieu al-mujiz anu ringkes yatabayyanu jadi nyata naon ma perkara yali anu nyandingan naon sima. Dari penjelasan yang singkat itu kita akan bisa melihat fakta seperti di bawah ini. 1. Anna demokratia hiya min wad'i ukulil bashari wa laysat minallahi wa hiya la tastanidu ila wahyi samai wa la tamata bisilatin li ayyi dinin minal adyani allati anzalaha Allahu ala rusulih. Anna demokratia satamana demokrasi hiya demokrasi min wad'i ukulil bashari eta tina peletakan atau produk akal manusia. Jeung emut Pak, manusia nage kafir. Tuh, lain cuma sekadar manusia biasa, kafir dari Kristen. Walaisat jeung teu aya naon si demokrasi minallahi eta ti Gusti Allah kade. Tong nyebatkeun Islam agama demokratis. Fitnah itu ka Gusti Allah itu. Wahia jeung ari demokrasi la tastanidu eta teu bersandar. Naon si demokrasi ila wahyi samai kana wahyu langit. Di kitab suci mana wae nu asli teu aya, termasuk di Injil. Ya, wala tamata jeung teu aya hubungan bisilatin kalawan hubungan li ayyi dinin keur agama mana wae minal adyani nyatana ti agama-agama allati anjala nu tos nurunkeun ha ka allati sah Allah ala rasulihi ka para rasulna Allah. Di kawit zaman Nabi Adam ke Nabi Muhammad SAW semua baroah berlepas dari yang namanya demokrasi. Tong di mirip-mirip kun cenah eta aya musyawarah cenah kitu. Gitunya. Pedah aya musyawarah, di musyawarah aya voting. Atuh teh mah sami sareng nyamikeun jalmi jeung monyet. Pedah aya sukuan. Manusia disebut monyet. Ya. Jadi pedah aya musyawarah, pedah aya voting, terus disebutlah demokrasi itu tina Islam beda. Demokrasi itu tidak boleh membahas, memusyawarahkan, memvoting apa yang sudah diputuskan oleh Allah qat'i. Ini haram. Entos tong aya diskusi mutlak terima, ieu wajib. Tong ditanyakeun, sanu satuju, sanu teu satuju. Demokrasi mah sikat sadayana Pak gitu. Benten. Kini dibahas ras. Nu kadua annaha in basaqat an aqidati fasliddini anil hayati wa bittali fasliddini anid daulati. Annaha satamana demokrasi in basaqat eta muncul si demokrasi an aqidati fasliddin tina akidah misahkeun agama anil hayati tina kehidupan disebut sekuler teh. Wa bittali jeung saterusna ya fasliddin ay an aqidati fasliddin misahkeun agama ani daulati tina negara. Bayangkeun Pak, negara urang tos puluhan tahun teu diatur ku Islam coba. Padahal mayoritas penduduknya muslim. Masya Allah, ya Allah. Ini ngomong baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mustahil Pak menerapkan syariat Islam baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, enggak ada. Nuaya baldatun khabisatun wa rabbun lainun. Oh, ngeri-ngeri.
Ya Allah, ya Rabb. Nya kumaha sadayana gaduh Allah, Allah nawiskeun undang-undangna, syariatna ditolak coba. Matak sok aya nu nyebut cenah. Nu hayang syariat Islam gura mantau ke Timur Tengah cenah gitu. Bahasana ge kasar banget, Pak. Angkat kaki dari Indonesia. Atuh ke orang tinggal dibalikeun. Bagi yang tidak mau syariat Allah, tinggalkan bumi Allah. Berhentilah dari menikmati semua ciptaan Allah. Rezeki dari Allah. Hari. Terus nukatilu innaha qamat ala asasi fikratai siyadati li sa'bi wa sa'bi masdarus sultah. Innaha temenna demokrasi qamat eta ngadeg si demokrasi ala asasi fikratai siyadati huwa li sa'bi wa sa'bi huwa masdarus sultah. Demokrasi itu tegak di atas dasar ide kedaulatan di tangan rakyat. Gak ada urusan dengan Allah dan Rasul. Yang kedua, rakyat itu adalah sumber kekuasaan. Ya, lagi-lagi tidak ada hubungan lagi dengan Quran dan Sunnah. Gak ada. Nuka opat annaha hukmul aksariyati wa inakhtiyarul hukami wa a'dha'il majalisi an-niyabiyati tatimmu bi aksariyati aswatil muqtari'in wa anna jami'al qararati fiha tuttakhadu bi aksariyatil ara'i. Anaha satamana demokrasi hukmul aksariyati eta hukum mayoritas wa nakhtiyarul hukami jeung satamana milih para pemimpin wa a'dha'il majalisi jeung milih para anggota majelis aniyabiyati nu bangsa perwakilan tatimmu eta sampurna si naon kadahna yatimunya ikhtiar kadinya yatimu eta sampurna naon si ikhtiar bi aksariyati aswatil muqtariin kalawan mayoritas suara para pemilih wa anna jami'al qararati jeung satemena sakabeh ketetapan perundang-undangan fiha dina demokrasi tuttakhadu eta dicandak naon si al qararat bi aksariyatil ara'i kalawan mayoritas pendapat itu. Nu kalima paya anaha satemana demokrasi takulu eta berkata apa demokrasi bil hurriyati dengan bil hurriyati kalawan kebebasan kemerdekaan allati hiya arisi al hurriyah hiji hurriyatul akidati kebebasan beragama nu kadua hurriyatur ra'yi kebebasan berpendapat. Nah, maka si Gupron bebas bisa nih ngomong tadi. Nukate bebasnya, nukate lo hurriyatut tamaluki kebebasan kepemilikan. Nuka opat al hurriyah asyahsiyah kebebasan bertingkah laku. Tuh Pak, dina demokrasi Pak. Jadi teu sampurna demokrasi lamun teu ngawujud opat kebebasan. Satu, bebas milih agama manaon wae oge, termasuk milih untuk tidak beragama. Yo, ateis bebas. Semua dilindungi. Iya, karena kan tadi urusan pribadi. Hancur Pak, lamun terus nelen demokrasi Pak, udah selamu topek segala macam hancur udah. Nuka dua hurriyatur ra'yi contohnya Gupron lah. Terus nuka telo hak kepemilikan. Hak kepemilikan itu para hadirin sadayana ya Allah. Ya. Kan dina Islam soal kepemilikan itu diatur Pak. Ayat kepemilikan umum ya. Ayat kepemilikan pribadi, kepemilikan umum model tambang-tambang itu wajib dikelola ke negara, hasilnya untuk semua rakyat. Masya Allah gitu. Nah,
Terus dina Islam aya di aturan Pak ihyaul mawat geuning. Di mana aya tanah 3 tahun teu kakelola nya milik saha. Itu kan geuning ku negara dicandak terus dipasikeun kanu teu gaduh. Dugikeun ka kitu di Islam. Tapi di dalam demokrasi enggak. Bade Cina ngapi milik sahawai gitunya asing ngapi milik lahan, ngapi milik gunung, ngapi milik laut, bebas. Dan fakta hari ini Pak, aset-aset negara sudah habis dikuasai asing melalui apa? Perundang-undangan liberalisasi migas. Itu. Insyaallah. Terus kita al-huriyah as-syahsiyah kebebasan bertingkah laku. Uish, Masya Allah Pak. Nah sakadik Pak abdi emut kana eta kepemilikan tambang itu milik umum, haram ku negara diserahkan kepada swasta, kepada asing, termasuk kepada ormas, haram. Itu mutlak wajib dikelola oleh negara, hasilnya untuk rakyat. Bahwa negara andai kata kurang SDM, negara bisa mengijaroh orang ahli, misalnya dari luar negeri ahli disewa, dibayar sebagai tenaga ahli, tapi tidak untuk mendapatkan mengeksploitasi, menguasai kaya. Nah, termasuk ke ormas. Nah, ieu kangge ormas mah sakedik banyak, sakedik we. Abdi memahaminya bahwa ini adalah tidak lebih dari sekedar jebakan. Di saat apa? Pertambangan se-Indonesia dari ujung timur sampai ujung barat itu hancur, Pak. Bekas-bekas pertambangan itu legal dan ilegal itu berdampak kepada kerusakan lingkungan yang luar biasa. Banjir, longsor, gempa itu terus udara panas, terus laut tercemar segala macam. Itu banyak diakibatkan ku iya. Nah, tiba-tiba kemudian badai diserahkan ke ormas dengan alasan bahwa ormas-ormas itu berjasa untuk berdirinya ini negara. Makanya punten banyak sampai detik ini no abdi terang baru NU yang menerima. Muhammadiyah, Persis semua nolak, bahkan ormas-ormas Kristen, Hindu, Buddha juga nolak. Hanya NU yang nerima sampai detik ini ya. Nggak tahu kalau ada perkembangan lain. Misalnya yang nerima jadi nolak, nu tadi nolak jadi nerima. Yang saya tahu tidak ditambahi, tidak dikurangi. Ini adalah jebakan. Supaya apa? Nanti di saat hancur ini rejim bisa cuci tangan. Kan bukan kami saja. Gitu. Itu nuka hiji. Terus nuka dua, hadirin sadayana, ini juga dalam rangka untuk menarik ya. Apalagi anu katarik nate ormas seperti NU yang kita semua tahu gudangnya para ulama. Bayangkan Pak, bagaimana ulama lalu kemudian berkoalisi dengan rejim yang nyata-nyata orang awam pun tahu betapa jahatnya hari ini, betapa dolimnya hari ini, betapa kejamnya hari ini kepada rakyat. Nangke sadaya kebijakan-kebijakan jahat, kebijakan dolimnya, karena ulama tos kahutangan budi itu apa? Akan menjadi pihak yang selalu memberikan legitimasi, membenarkan kebohongannya, membela kedolimannya para penguasa. Itulah nanti kalau itu sampai terjadi, apa yang disebutkan oleh sahabat Umar Ibn Khattab nyata, bahwa umat ini lebih berbahaya menghadapi ulama yang menyesatkan ketimbang ketemu dengan Dajjal. Ketemu Dajjal itu ngeri, tapi kata sahabat Umar lebih ngeri lagi umat ini ketemu dengan para ulama-ulama yang menyesatkan. Siapa? Tadi abi kamari tos ngempelkeun dalilna punten, kedapnya banyak, sakedap ya. Belok heula. Makanya ulama-ulama nyebatkeun kieu Pak, masyaallah ieu terkait sareng prinsip para ulama kedahna ya banyak. Kan Kanjeng Nabi ngadawuh tadi na hadis riwayat Imam Ahmad.
halaku ummati alimun fajirun wa abidun jahilun. Jadi penyebab umat ini cilaka itu karena dua. Satu, jelma bodoh, jelma alimna jahat, nu ahli ibadahna bodoh. Wa syarrus sarair asrarul ulama, dan seburuk-buruknya keburukan adalah keburukan yang dilakukan oleh para ulama. Terus berikutnya, Nabi SAW bersabda dina hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Abu Dawud, Imam Al-Baihaqi. Saur Kanjeng Nabi, wa man ata abwaba sultan uftutina wa majdada abdun minas sultani kurban illa zdada minallahi bu'dan. Tuh, siapa yang mendekat ke pintu-pintu para penguasa, maka dia jatuh ke dalam fitnah. Dan tidaklah seorang hamba mendekat para penguasa, maka dengan Allah dia pasti semakin jauh. Dua hadis, Pak. Kemudian Nabi juga bersabda dalam hadis riwayat Imam At-Tabrani, iyyakum wa abwabas sultan fa innahu qad asbaha sa'ban habuta. Takutlah kalian dari pintu-pintu penguasa, karena yang demikian itu akan menyebabkan kesulitan dan kehinaan. Jadi kita hari ini sudah melihat, Pak, bagaimana para ulama yang dulu fasih mengatakan hak batil, halal haram, hari ini jelas balelok gitu, Pak. Karena itu Masya Allah. Oleh sebab itu maka para kapungkur, Pak, disebutkan ini contohnya di zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid, Khalifah loh, yang hukumnya masih 100% menerapkan Islam, meminta Imam Malik untuk datang ke rumah Harun Ar-Rasyid dalam rangka mengajari keluarganya. Apa sikap Imam Malik? Beliau mengatakan, al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Maaf Khalifah, ilmu itu didatangi, bukan datang. Kau butuh ilmu, datang ke aku. Oh, agak kan? Gitu ya. Tapi itu disebut ke para penguasa. Upami ke para du'afa, ke para fuqara, ulama harus datang. Itu maksudnya, Pak. Berarti balik. Abong-abong ya kalimat iya. Masyarakat awam tetiasa ngamplopan, tetiasa nanti tetiasa ngamuliakeun nyuguhan. Nah, aturan ulama hadir, maka dalil ya ilmu mah didatangan lain datang. Itu ke penguasa, Pak. Ya. Lalu kemudian ada juga para hadirin sadaya, Masya Allah, luar biasa. Ayadi, Pak, Muhammad bin Maslamah rahimahullah, seorang ulama ya. Beliau mengatakan, lalat yang melaknat yang hinggap dari kotoran satu ke kotoran yang lain di sisi Allah lebih berharga daripada ulama yang datang dari pintu penguasa satu ke pintu penguasa yang lain. Laler, Pak, laler. Oh, insyaallah. Ya, baik. Terus ya, Masya Allah, luar biasa. Terus ayat ini, Pak, itu Imam Malik yang dihadapi adalah Khalifah Harun Ar-Rasyid. Sekali lagi, Khalifah, kepala negara yang masih 100% menerapkan hukum Islam. Pertanyaannya, bagaimana dengan penguasa sekarang? Oh, makanya ayat ini perkataan Syekh Fudail bin Iyad, ya, di dalam syarah Sahih Bukhari, ya, versi Maktabah Samilah, Syekh Fudail bin Iyad mengatakan, rubbama dakhala al-alimu 'alal maliki wa ma'hu syai'un min dinih fayahruju wa laysa ma'hu syai'un. Ngeri banget. Boleh jadi seorang ulama mendatangi penguasa dalam kondisi masih membawa agama, tapi ketika dia pulang agamanya sudah hilang. Penguasa. Masya Allah. Kilalah wa kaifa dzalika ya Syekh? Bagaimana mungkin itu bisa terjadi? Datang bawa agama, pulang agama sudah hilang. Qala yusaddiquhu fi kidbih wa yamdahuhu fi wajhi. Karena ulama ini membenarkan kebohongan penguasa dan menyanjung-nyanjung, memuji-muji kejahatannya penguasa. Dan hari ini betapa banyak, Pak. Bahkan ada oknum ulama yang berani mengatakan bahwa Jokowi itu seperti Abu Bakar Siddiq. Ya kan? Ada lagi mengatakan karakter Khulafaur Rasyidin. Ada Umar di situ.
Ada Utsman di situ, masya Allah. Terakhir Khafifah Indal Parawansa mengatakan, ya, ketika pasangan Prabowo sama Gibran disebutkan, Gibran itu laksana Sayyidina Ali. Astagfirullah. Ya, jadi maka Allahu Akbar, ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, para hadirin sadena, maka ya ngeri. Makanya pantas Imam Ghazali mengatakan fasadur ra'iyah bi fasadil umara, wa fasadul umara bi fasadil ulama, wa fasadul ulama bi hubbid dunya. Tadinya mentok nama. Ngopi lah. Bismillah. Cekap. Teras ya banyak. Abdi mah pokoknya saat dilirenkeun mah teras ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tujibu tawaffuraha likulli fardin min afradir ra'iyah liyatamakkana min mumarasati siyadatihi wa tasyiriha bi nafsihi wa liyatamakkana minal qiyami bi haqqihi fil musyarakati bi ikhtiyaril hukami wa a'dha'il majalisi an-niyabiyati bi muntahal hurriyati duna dhagtin aw ikrahin. Tapi Pak, saya juga perlu menyampaikan hadis Nabi yang luar biasa nih Pak, ya. Abdi ge peryogi ngadugikeun hadis Nabi anu luar biasa, Pak. Oh. Jadi kasebatkeun dina hadis riwayat Imam At-Tabrani. Ieu kangge ulama, Pak. Ulama tadi kan terus disebutkan. Apakah mutlak ulama tidak boleh mendekat kepada penguasa? Boleh, tapi syaratnya ketat banget. Apa kekuatan iman dan keikhlasan hati sehingga dipastikan dengan modal dua itu kedatangannya kepada penguasa adalah untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Titik. Nah, sampai hadis Nabi nyebatkan Sayyidus Syuhada Yaumal Qiyamati Hamzah bin Abdul Muttalib. Penghulunya para syuhada hari kiamat itu adalah Hamzah bin Abdul Muttalib. Warajulun ngangge huruf atop. Warajulun qama ingda imamin jair. Dan seseorang laki-laki atau perempuan siapapun yang berdiri tegak di depan penguasa jair jahat fanahahu fa'amarahu wanahahu, terus dia amar ma'ruf, dia nahi mungkar, enggak suka faqatalahu, dibunuh dia. Bunuh ini pengertiannya bisa klak gitu, bisa dor, bisa difitnah. Banyak dengan karakter disebut ulama radikal atau apa segala macam, itu risiko tuh Pak. Lamun nepikeun ka maut dalam kondisi seperti itu, posisinya luar biasa. Sayyidus Syuhada. Untuk syahid biasa aja yang saya tahu di hadis riwayat Imam At-Tabrani itu 7. 1. Menjelang kematiannya diperlihatkan surga. 2. Seiring karena dosanya diampuni, maka di alam kubur bebas dari siksa kubur. Pertanyaan kubur bahkan bebas. Nukatilu, dia akan diamankan dari saat terjadinya kiamat kubro. Dia nggak merasakan kegoncangan sedikit pun. Ya, nuka opat dibangkitkan dengan mengenakan mahkota yang apabila dimaterikan itu mahkota di kepalanya khairum minad dunya wa